akurkeun jeung awak urang. Kira-kira penglihatan orang ketika melihat matahari besar apa kecil dibandingkan dengan badan kita? Kecil. Ketika kita melihat matahari, betapa kecilnya matahari dari pandangan kita. Tapi ketika kita mendekati terhadap matahari tersebut, apakah matahari itu masih terlihat kecil? Bahkan makhluk besar ciptaan Allah yang nampak oleh mata kita saat ini hanyalah matahari. Meskipun di luar sana masih banyak makhluk Allah yang wujudnya lebih besar daripada matahari, akan tetapi tidak nampak oleh mata kita. Ma'asyiral muslimin, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga ketika kita melihat sesosok Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terkadang kita hanya melihat dari sisi bahwa beliau adalah seorang manusia, sebagaimana tadi disampaikan, dibacakan dalam satu qasidahnya, "Famablaghul ilmi fihi annahu bashar." Dan sesungguhnya yang telah menyampaikan risalah, yang telah menyampaikan ilmu, yang telah menyampaikan wahyu, annahu basharun. Anjeunna adalah seorang manusia. Dugikeun ka Al-Imam Busiri ketika mengarang qasidah burda palebah bait eta, dugikeun ka teu damang walas saurna. Tinggal Imam Busiri ketika anjeunna mengarang qasidah burda dina hikayatna tatkala dugikeun kana bait anu bait eta kirang langkung bait ka 41 pamit telepon. Pamit teleponnya eta pasal katilu. Famablaghul ilmi fihi annahu basyarun. Anjeunna parantos nuliskeun panggung menggunakan kata basyar. Famablaghul ilmi anu menyampaikan risalah, yang menyampaikan ilmu, annahu bahwa sesungguhnya beliau basyarun adalah seorang manusia. Anjeunna sudah kapalang tanggung menuliskan kata basyarun. Tapi ketika dikotektak ku anjeunna, dilihat dari kata sisi basyarun, ieu teu akur jeung wujudna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi anjeunna parantos kapalang tanggung nulis dengan kata basyarun. Naon margina ketika melihat wujudna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melihat dari sisi akhlakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dibilang manusia da moal aya jami nu siga kieu. Disebut malaikat da geus bubuh junjunan teh diciptakeun ku Allah dari kelompok manusia. Tapi neangan jalma nu siga kieu eueuh buatna di alam dunia ieu timimiti Allah nurunkeun Nabi Adam nepikeun ka jelema pangujungna geus moal manggih deui jelema siga kieu. Baik dari sisi wujud wajahna, penciptaanana, akhlakna dan lain sebagainya. Tapi anjeunna kapalang tanggung nulis basyarun. Saking kumikir, mun bahasa ayeuna mah panginten stres, apa kata yang layak untuk bait selanjutnya, satar selanjutnya, apa kata yang layak. Tadi margina saur anjeunna dipikirkeun, disebut manusia da siga lain jalmi, disebut malaikat da geus puguh junjunan teh diciptakeun dari kelompok manusia, disebut bangsa jin da eueuh dongengna rasul di golongan bangsa jin, disebut iblis naudzubillah. Moal daek orang boga rasul di kelompok makhluk bangsa iblis. Atuh kudu kumaha dugikeun ka saurna, anjeunna teu damang wales, anjeunna teu damang repot mikiran bait selanjutna. Tuh batur mah gering teh ku sabab mikiran Rasul, ari urang mah gering parna teh mikiran duit. Batur mah stres teh ku sabab mikiran apa kata yang pantas untuk kata berikutnya dalam pujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dugikeun ka teu damang wales saurna, dina teu damangna anjeunna ngimpen didongkapan ku baginda Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam senareng junjunan bari nyandak selimut sehingga ieu sapalihna anu nyebatkeun bahwa qasidah ieu disebut burdah sabab dina impenan Imam Busiri ieu mantena disimutan ku Kangjeng Rasul kulawan simut anu terbuat dina benang wol domba naon wol gitu kain wol ya dina bulu domba disimutan disebut wae burdah sapalihna tadi disebutkan ku Maulana bahwa aya naon kata burah dan lain sebagainya ieu sapalihna disebutkan burdah kumargi ngimpen saur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuluikeun bet eta dengan kalimat kumaha kana itu nate wa annahu khairul khalqi kullihim. Tuluikeun bet eta dengan bahasa wa annahu khairul khalqi kullihim, sehingga sapalihna ulama nyebatkeun upami satar ieu satar teh setengah bet lamun dua kitu namana sabet tapi lamun setengah bet namina sasatar namina laras itu bisa lepas yo kayak mau lepas langsung ke pengeresan satar sehingga para ulama menyebutkan satar ieu mah lain bikinan Imam Busiri tapi hadisna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena kalimah tersebut keluar dari mulutnya yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah. Sok sanaos apa pemaknaanna? Sok sanaos dia adalah seorang manusia yang memang diciptakan ku Allah dari kelompok manusia. Akan tetapi manusia ini lebih baik daripada seluruh makhluk Allah. Lebih hebat daripada seluruh makhluk Allah. Masya Allah. Moga-moga orang sadayana sing dijadikan hamba Allah nu dianugerahkan ku Allah tiasa kapal ngariung sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tancapkeun ti ayeuna keneh dina ati rasa kerinduan ingin bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tancapkeun dina ati ti ayeuna keneh mudah-mudahan urang sadayana tiasa sasarangan sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu aya hargana urang, teu aya manfaatna urang ketika hidup di alam dunia tanpa bersandar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebat muliana jelema keur hirup di alam dunia kusabab eta jelema nyandar meskipun hanya setetes karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.